Di mana urang hoyong mulia kunggu Allah tilu ku urang amalkeun. Hiji tukti man haromaka. Naon cenah? Sakali deui, tukti man haromaka. Naon cenah? Tukti gawe siro man ing uwong haromaka. Kami nalingan ya si man ing siro kartos nda. Kartos nda. Kunaon umuh-umuh kana. Tukti mere anjeun. Man kajalmi haromaka nutara mereka anjeun di mana urang hoyong ritna bernilai berkualitas berharga berprestasi mulia kungku Allah kudu wani mere kajalmi nutara mereka urang urang ngagaduhan tatana mupu beuteuy teu mere naon cenah tatana teh teu mere. Boga tatangga, mupu-mupu dari temere. Seminggu kemudian, urang mupu jengkol. Cing, tatangga mutu merek betoy. Rek di bere jengkol moal. Korek. Rek di bere moal. Korek. Kantu ne bere hat, amin. Di bere moal. Tuh korek tete. Lamun urang mere kang jalmi nu sok mere mah eta mah can kasebutkeun ri'ah tanda terima kasih di mana urang hoyong mulia kungku Allah mah bere anu tara mere ka kitu punten Pak punten urang oge Bapak dina bidang sodako dina bidang barang bere mah hampura Pak urang teh kawas oce sampura. Buten Pak, sebutkan wajah sim kuring, Rino tuh Pak. Rino tuh Pak. Rino tuh. Buten Pak, buten. Kumari oces, oces umuran 5 tahun. Oces. Di asongan kurang teh 2 lupa hiji, C, nilainya 2 juta. Kedua nalang layangan, nilainya 2 ribu. Asong ke lue ka oces ka muda. Bicara ku budak, lang layangan cek. Lang layangan cek. Lang layangan, harga lang layangan sabaraha? 2000 cek nilainya sabaraha? 2 juta pantes oces. Pantes oces. Woi, pantes oces ya. Ayeuna bapak-bapak tadi jumahan dina saku aya acis 222.000 datang we koroka mun diasupkeun sabaraha? Mun diasupkeun sabaraha? Oces. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi wakafa wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa amma ba'du. Ayuhal hadirun, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala ajja fil Qur'anil Azim A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Bismillahirrahmanir rahim Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin Wa qala nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam ibtagu ar-rif'ah indallah wa qala fi hadisil ukhra la yalqallaha ahadun bi zanbin aqdha min jahalati ahli Allahumma salli ala rasulillahi ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin Allahumma hina bi hayatil ulama
wa amitna bi mauti suhada wa surna yaumal qiyamati fi zumratil awliya wa adakhilna jannata ma'al anbiya. Amin ya Allah ya Rabbal, sing kompak ya Rabbal, sing tarik ya Rabbal. Hadrotal mukarramin wa mukhtaramin, para alimil ulama, para kiai, para ajengan, asatid asatidah, mubaligh mubaligh, qori qoriah, alladina lam yuzkar ismuhum khusus khusus khusus, pangarsa al mukarram anu disepuhan di ieu masjid TKM Al Hasan, nu sepuh anu anom anu kudu disimkuring dipihormat kalayan ku Allah dimulyakeun, tamplok doa ti urang sadayana ka guru-guru urang nu di mana wae ayana, terkhusus anu aya di ieu tempat oge nu hadir kana ieu tempat. Ya Allah, parancangkeun yuswana, sehatkeun badan, zahir sareng batin. Amin. Ditambih-tambih ka barokahan rezekina, ditambih-tambih ka manfaatan ilmuna, diistiqomahkeun dina hak. Salamina tiasa nyaanan ka urang sadayana ku cahaya-cahaya ilmu-ilmuna. Amin ya Allah ya Rabbal. Akhinal kiram, muratibul awqat, garis miring pembawa acara anku simkuring dipihormat, segenap jajaran panitia pelaksana PHBI peringatan Hari Besar Islam, sekaligus anku disimkuring dipihormat Bapak Ketua DKM anu engal miwah jajaran, oge aparatur pemerintah di atasan dugi ka bawahan anu sami-sami disimkuring dipihormat kalian ku Allah dimulyakeun. Alhamdulillahirabbil alamin, ala kulli halin wa nikmatin, lalangkungan taufik hidayah inayah pertulungan ti Allah subhanahu wa ta'ala, disimkuring jauh di Jogjog anggang diteang ti kampung Sinagar, desa Pagelaran, kecamatan Pagelaran, tiasa silaturahmi sareng urang di sadayana, lalangkungan wasilah Kang Adi, alhamdulillah tiasa ditepangkan sinareng para bapak ayah, bapak-bapak ayah, para ibu-ibu ayah, para pemuda, para pemudi, para wan, ayah para wan, ayah para wan, ngacung para wan ngacung, nini tong ngacung ewa, nini ngacung etage para wan an para wan kawe. Mudah-mudahan riungan urang sadayana sanaos bari karaos dingin ku jisim kuring, tiris karaos jisim kuring, mudah-mudahan dilungsuran magfirah pangampunten ti Allah, amin. Kenging ridho ti Allah, amin. Watak tadi ribon bighori suhti, ridho tanpa ada kemurkaan, sehingga orang yang hadir dan yang pulang dari tempat ini semuanya dosanya dihapus oleh Allah, amin. Sing kompak, amin. Sing tarik, amin. Nu aminah tarik bisa munggah haji, nu aminah tarik bisa umroh berkali-kali, nu aminah tarik usaha lancar, nu tani sugih mukti, nu dagang gede bati, nu jomblo. Ayah nu jomblo, ayah nu jomblo, cian deh. Kiai abdi mada kumaha kumaha, leres jatuh cinta itu mengasihkan, mengindahkan, tapi putus cinta menyakitkan, cek saha neng, cek saha. Putus cinta tidak menyakitkan, yang menyakitkan sudah putus masih cinta. Update status. Oh, berarti kiai ari kitu mah cinta yang salah. Maaf, cinta tidak salah, yang salah kita mencintai orang yang salah. Batur mungut urang bogoh buku ini tolak. Ayang gitu ayah, ayang gitu ayah, cian deh. Mudah-mudahan para pemudina, para pemudana, para rajang sadayana, amin.
Para pemudina rekumaha tu dan tepayu oge nya. Korban modus anu kumaha. Parawan teh mah korban modus percaya we ka pemuda anu meta nomor padahal neng. Kalau saya beritahu itu bukan satu-satunya nomor kamu di HP-nya. Masih bualatak nomor awe batur di HP-na teh neng. Buktina, buktina ari nyarita nama I love you, aku cinta padamu. Lebih kepenting aira canggwane mau ka penghulu. Setiap ulang tahun diberikan coklat, lebih kepenting aira can. Pernah wanita memberikan seperangkat alat sholat. Tah eta teh neng cinta nate cigombong. Apa cigombong? Apa cigombong? Cinta gombal gede bohong. Tah lamun ieu ibu-ibu, ibu-ibu tah imah cisalopa. Apa cisalopa? Apa cisalopa? Cinta dan sayang loba paminta. Mudah-mudahan riungan urang sadayana langkah tibi masing-masing ka ieu tempat ya Allah. Hiji sing ngalebur kana dosa-dosa urang sadayana amin. Kadua naikkeun darajat urang di painun Allah. Katilu nadirorkeun kana karidoan Allah, kana surgana Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Si kompak ya Rabbal. Si tarik ya Rabbal. Hadirin kaum muslimin jamaah pangaosan, satu acan ngabahas kanu ayah patulak patali pakuat pagaik sedang pajajet dina ieu wengi peringatan maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersama saha teh kasep dina foto kasep asli asli punten bo abdi mah tos pajang bo neng tos pajang neng hapunten nya pahit tos pajang ya. Alhamdulillah sim goreng tiasa silaturahmi serang urang dieu sadayana. Mudah-mudahan silaturahmi jeung sim goreng serang urang dieu tiasa berlanjut kedua, ketiga dan berikutnya. Serang alhamdulillah sim goreng ditepangkeun serang para ibu, para bapak hadir saya teh yakin sim goreng mah jalmi-jalmi anu solina serang anu solihah sadayana. Amin. Hek amin adalah. Sabab moal tiasa terjadi ieu perayaan angin diayakeun ku jalmi-jalmi anu solih sareng anu solihah. Mudah-mudahan pangariungna urang sadayana ieu dihadiri ku para ibu, ku para bapa sadayana teu aya sanes simkuring ti sinagar ka dieu teh seja silaturahmi sareng seja doa ti sadayana. Yakin hadir ieu ahlul ilmi, ahlul zikri, ahlul ibadah sadayana tamplok doa kamu jisim kuring di sinagar. Mudah-mudahan ku Allah subhanahu wa ta'ala panjang yuswa sehat wa afiat tohere sinarang batin, dibarokahkan ditambih kebarokahan, dimanfaatkan ditambih kemanfaatan, dimuliakan ditambih kemuliaan. Sareng alhamdulillah sim kuring tahadus bin ni'mat ngagaduhan tempat kamu berangkali pondok pesantren asyukriyah. Mudah-mudahan singkongkoh duki kakiyamah pinuku santri mijatil arba'ah mu'alit mu'ageng kebijakan istri pemegat nginginkan ilmuna Allah salamin aja sebelum perjalanan ayar bikin doko Allah subhanahu wa ta'ala istiqomah mudawamah dina ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Cekap sakitu muka di mana cekap? Cekap sakitu cekap? Kayak cenak kiai, kayak helak cenak. Eta bet kadina dia terbaca cenak cengek muda timan asalna eta teh. Iya simpuri dipayun nuju mondok di pondok pesantren Nulur Muhtar Taluk Agung Cijati Kadupandak. Simkuri alhamdulillah di ngobong kene biasa sok ceramah da kadieu ge nembe ari ka dipayun ngalangkumah alhamdulillah sering simkuri. Suantan manggelegar sepratos ieu da sound systemna HD. Mudah-mudahan Kang sing pajang sound system Kang. Tambih jobna Kang. Doakeun kurang sana itu Kang sound system sing lebet surga amin. Jeung salon-salona. Kayak urang ngeludan di ditu. Heeh. Kunaon make disebatkeun cengek muda hartosna cengek teh sora na cengek awakna penek sakieu-kieuna.
Tapi ayah mah alhamdulillah ibu jangkung, ayah mah alhamdulillah. Dah sering nenen ayah mah. Alhamdulillah ayah mah. Mohon di tahun 2024 simkuri ayah mah alhamdulillah gaduh bojotan namanya dua. Dua murang kali na. Milarian hijau orang dia tapi tekai maka tinggali ini anak. Itu alhamdulillah. Ngan punten ibu panitiana ayah. Mana panitiana ayah? Bu, ibu sekmalanya, ibu ya sekmalanya punten. Jawab sing jujur, jawab sing tarik. Ari ayana cengek teh keur meunang mahal keur meunang murah. Mahal murah. Hei, mahal murah. Punten tah panitia. Cengek teh keur meunang mahal lain teh. Eta teh cengekna kumaha mubalikna urang nya? Mudah-mudahan sing dimahalkeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Siap naosna siap. Siap naosna siap. Moal nutan. Moal nutan. Moal ngiceup. Heeh. Dina ieu wengi urang sadayana ngamulyakeun ka jalmi anu mulia nyaeta Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimulyakeun ku nu maha mulia ku Allah Subhanahu. Urang ngamulyakeun ka jalmi anu mulia Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dimulyakeun ku nu maha mulia ku Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan urang sareuna kenging kamulyaan ti Allah. Amin. Sing kompak amin. Sing tarik amin. Urang hoyong dimulyakeun ku Allah teu? Leres. Puji simkuring bari dicaroskeun bari diamalkeun. Insya insya saur Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ibatagu rai supri kuaranjeng kabeh arif ah luhur darajat arif ah bernilai arif ah berprestasi arif ah berharga arif ah mulia inda Allah munggu Allah. Sabara hiji kemuliaan munggu Allah mung tilu sareje. Hei sareje. Ngan saukur tilu siki sareje. Tilu naon? Tilu naon? Siki siki naon? Siki ka kemuliaan. Duh punten kiai. Lain masyarakat di dieumahnya Gusti Nu Agung dibawa tilu kamulyaan tilu siki siki naon lain kamulyaan siki kanyun astagfirullahaladzim ya Allah. Abongnya abi alit keneh kuat dikit dikit ku ibu orang dia punten kiai ah abi kebocoran ku ibu orang dia. Di mana urang hoyong mulia monggo Allah tilu ku urang amalkeun. Hiji tukti man haromaka. Naon cenah? Sakali deui tukti man haromaka. Naon cenah? Mata-mata naon? Kunaon cenah kiai bade kieu-kieu ame aya canakeun tukti man haromaka naon cenah tukti ngawe siro man ing uwong haromaka kaminalingan ya si man ing siro kahartos henda kahartos henda kunaon umuh-umuh kan aku teu kahartos. Urang bahasa suka jadi atuh nya. Nya? Tuti mere anjeun man ka jalmi haromaka nu tara mere ka anjeun. Di mana urang hoyong rikna
bernilai, berkualitas, berharga, berprestasi, mulia, mugu Allah kudu wani mere kajalmi anu tara mere ka urang. Jelas, jelas, jelas. Naon? Damuludan mah cukup saki oge. Urang bakal mulia munggu Allah Subhanahu wa taala wani mere kajalmi anu tara mere ka urang mulia munggu Allah beres mulia mah sakitu oge. Wassalam wae teh. Wassalam wae teh. Da sakitu muludan mah nya. Wassalam wae. Lanjut. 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 Jadi beda kalau dia mah. Puntan, puntan, puntan. Orang dia ayah nuberehan seer salik. Orang dia ayah nukaret. Diroba enak. Nunga jawab deh, etan karoret gua. Orang dia ayah nukaret. Loba setik. Ayah kade jelmana. Warna kumah kerudungna. Hidung cenah. Ya Allah. Cek nu koneng hideung cenah hideung kubeureun kubeureun koneng Allahu Akbar. Tapi sim kuring mah husnudon, insyaallah husnudon berbaik sangka urang di mah berehan sadayana. Amin. Omah kadi aminan cenah dicontohan. Ujug-ujug amin amin amal heula. Insyaallah sim kuring husnudon berehan sadayana. Amin. Urang contohan heula. Punten. Urang ngagaduhan tatanga mupu beuteuy teu mere. Naon cenah? Tatanga teh teu mere. Boga tatanga mupu beuteuy teu mere. Seminggu kemudian urang mupu jengkol. Cing. Tatanga nu teu mere beuteuy rek dibere jengkol moal. Korek. Rek dibere moal. Korek. Pantune berehan amin cenah. Dibere moal. Teu korek teh. Lamun urang mere kan jalmi nu sok mere mah eta mah can kasebutkeun rifah tanda terima kasih di mana urang hoyong mulia munggu Allah mah bere anu tara mere ka itu wah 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 aya naon badenya. Ngahapunten hadirin sadayana, ibu-ibu, bapak-bapak sadayana. Urang mah tong wakan nyaritakeun ka jalam kajalmi mere kajalmi anu tara mere sadalah mere balikna sok dipulang sok diomongkeun. Nya nyamungan. Budi aya nyamungan aya? Heeh, nyamungan. Punten-punten. Namut nami, namut nami. Di dieu aya namina Ce Iis. Elis. Ois. Dois. Aya. Buah dulu ulang dia dehnya. Ngaran uah hubu dia deh. Ngaku kaji simpulin dulu toh. Ngaku dulu toh. Ongkoh ngaku dulu tapi aya cai-cai. Acah gitu. Aya cai na aya. Aya cai na aya. Mana? Abongnya halodo deui halodo di panggung Gusti Agung. Keun ah. Wih deui. Aya Cerini. Reni. Rini. Aya Tati. Tuti. Titi. Lain dulurnya ngaran bebi hungkul teh. Lain kiai kunaon mah kesempatan kitu bade ngadamel contoh. Aya Cetiti, aya Cetiti aya. Dangdang sedemikian rupa, ata
atasan hingga bawahan warna pink, selopna warna pink, tas alit warna pink, cenaon, cetiti, ditaros ku Cieuis, saur Cieuis teh, teh titi, bade kamana, rek kamu hajat, bade naon, rek ngamuman, sabaraha, 100.000. Berangkat wetah cetiti teh kanu hajat. Ari pas uih tinu hajat teh jongot-jongot jembadun bari kukulutus. Asupan pinah kana bibi nok muanyun. Ari ceueus teh punten teh titi ama ka abdi lain becebur kitu lain. Amat kasaha atuh ama kanu hajat. Nah kumaha kitu? Urang teh pan 100.000 nyamungan ongko nu hajat teh kabejanakeun meuli daging sapi, meunci sapi, tapi kunaon nu kaluar 100.000 nyamungan teh putan leutik. Aya nu kitu aya? Aya nu kitu aya? Ibu-ibu nu kitu aya? Belah mana imahna? Jing. Upami kitu mulia munggu Allah moal. Mulia munggu Allah moal. Tapi aya keneh nu kitu. Bongkar kebiasaan yang lama eta teh awon di mana urang nyamungan niatan sedekah bade dipulang sesuai dengan keinginan urang atanapi teu dipulang kenae ahda sedekah tujuna ri'ah mulia munggu Allah insya Allah. Kiai cak ibu-ibu teh tongkap di hongkol atuh ibu-ibu cik atuh ka bapak-bapak asa geus panas raya jeli teh he aina bapak-bapakeun duh bapak mah dicontohkeun sok apepit tungkul nya teh ngawan teh ah punten pak punten urang oge bapak dina bidang sodako dina bidang barang bere mah hampura pak urang teh kawas oces hampura punten pak sebutkan wajah suisim kuring rino teh pak rino teh pak rino teh punten pak punten kumari oces oces umuran 5 tahun oces di asongan kurang teh 2 rupa hiji cek nilainya 2 juta kadua nalang layangan nilainya 2.000 asongkeun we ka oces ka budak dicana ku budak lang layangan harga lang layangan sabaraha 2.000 cek nilainya sabaraha 2 juta pantas oces woi pantas ocesnya. Ayeuna bapak-bapak tadi jumahan dinasaku aya acis 222.000 datang we korupa budi asupkeun sabaraha budi asupkeun sabaraha otes budi asupkeun sabaraha 2.000 jeung 20.000 badagan mana 20.000 jeung 200.000 nilai na badagan mana? Nu diasupkeun anu mana? Oces teh. Oh, pana bapak-bapak ari masalah jumahan mah ibu ya Allah, bapak-bapak tara kaelehkeun haralade dangdanganna teh. Make jeung ngamogong geus kaos mobali teh geus boyo. Perdana ibu ya, perdana ya. Oh, perdana ya. Mamo gamis kaya jumaahan mah aduh sorbana panjang kawas kiai kawas mubalik jumaahan mah pan ari mubalik mah beda bo nango sorban panjang teh ieu teh tilu hikmah tilu rahasia hiji sunnah dua katingali ameh gagah katilu panitia bisnis biru mere berkat kana dus bae ieu sorban jeung bungkus. Dukati mana ho nanya ya Allah eta jeung dibere berkatnya. Ya Allah ya Rabbana Karim.
sarangna deui tiap daerah, tiap benten deui berkatna. Boa ieu berkat di kota sabada dieu. Sawios kan, aduh sawios. Mohon. Tiap daerah ibu karos alhamdulillah benten upami daerah Cijati di dinya mah berkata sok dipasihan hayam hirup hayam jopo anu aduh upami daerah Kadupandang di dinya sok dipasihan nok puyuh upami daerah Tongoh tangkin eungi enjing daerah Giri Bukti desa apunten desa Giri Bukti kecamatan Pasir Kuda di dinya mah sok dipasihan anyaman boboko asupan ayapan wah kumpi terpajing bobo ayah seur upami daerah itu tuh Cibeber dipasihan anggur upami daerah Purwakarta dipasihan bako udu di tengah jalan di suka jadi duka naonda sugan kenaik kumang kewe ah kumang nasib tapi dah alhamdulillah ibu tapi gena koge pun gue jomah dah alhamdulillah tostara masak-masak enak teh nahanetgen wepanya seur berkatnya matakan kamar yang pas nuju ngompona gue isi kurinte ditong weh etamah cik ngompona kuat ngesinya ide lupa tinggal berkat merenanya cantik dia merenan ya Allah sugan merenan gaya jumahan mah ngamu gamis ngamu sorban panjang bapak-bapak teh diuk di masjid dikir kawas nuho la ilaha illallah la ilaha illallah datang we koropa astagfirullahaladzim tadi Desember ini SRK geus jauh alhamdulillah aya bapak-bapak urang dieu anu tara ngesian kompak aya sing kompak aya aya ka dieu jelemana beulah mana diukna ya Allah kuat ngesian kompak hadirin sadayana. Matakan di Masjid Jami Al-Ikhlas Sinagar di Simkuring punten teu aya koropak anu maju kawitna aya koropak teh di pinggir sarang di pinggir di dieu sareng kita apa di payun aya dua di pinggir sarang di payun upami kamu jumatana spesialis aya ditugaskeun sasalaman nu paling katuhu panangan sasalaman nu paling kecanya pangan keresek anu nutan digunakan sirahna kesian maneh tak alhamdulillah sanesna sabur acis dina eta kantong keresek naonamina kontak motor kontak mobil ge aya matakan tadi we tadi tarakiran 350.000 setiap mingon dibuka punten kurang akur karena serang di DDKM Al Hasan tomaca 10 tahun sebulan seminggu yang lalu tadi punten pak ketua DDKM Al Engal kengin sabaraha hei kengin sabaraha wajar besar juta jangan bohong bener ya Allah sok kesian kurang ya naon sababna hadirin disinakan make tiasa kitu dicarioskeun dina kultum penyesim kuring pada khususnya dicarioskeun dina mingona kasauran kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya aliyu he sayyidina ali lamma khalaqallahu jannah samang-samang sa Allah nyiptakeun surga kolak nyarita eta surga ya Rabbi lima holak tani ya Allah amo saha amo naon abdi didamel saur Allah likuli sahin watakin anjeun surga diciptakeun teh pikeun dua jelema kahiji jalmi anu berehan
kadua adalah jalmi anu takwa. Sok sing berehan matakan alhamdulillah tadi pinguping sim kuring dina sambutan Bapak Ketua Rekem anu engal dianggarkeun sakitu langkung tina anggaran alhamdulillah sing ngajadikeun jalan, ngajadikeun jembatan, ngajadikeun tangga pikeun mukakeun karidoan, pikeun mukakeun surgana Allah. Amin ya Allah ya Rabbal. Amin ya Allah ya Rabbal. Sing kompak amin ya Allah ya Rabbal. Soku di mana orang sodako, di mana orang masyar, hampura lain ke panitia, hampura lain ke ketua DKM, tapi kamu orang sedayana keberkahan di dunia kurang bakal kapenah, keberkahan mungkin tiasa muka gen karidoan sarang pantos sugana Allah insya insya Allah. Wih hiji di mana jalmi hoyong mulia mungguh Allah teh tukti man haromaka naon cenah hartosna naon wani mere ka jalmi anu tara mer bade bade insya hiji weh lanya hiji heula urang peakeun 2000. Satarasna saur tadi urang teh ngamulyakeun ka jalmi anu mulia saha Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seueur pisan kamulyaan Kanjeng Rasul kan diantawisna urang pesek dina wengi ieu. Kanjeng Rasul nurna parantos diciptakeun teras menciptakan Kanjeng Nabi Adam selisihna teh bi alpaini minal amiyah 2000 taun. Kumaha prosesna pembuatan penciptaan Kanjeng Nabi Adam? Al jannatu wa na'imuha sadun liman yusalli wa yusallim wa yubarik alaih. Allahumma salli wa sallim wa barik. Summa lamma aradallahu ta'ala idadal insi wal bashari amara Jibril ayyak badu qabdatan min turabil ardiyah faja'al adama wa huwa abu bashariyah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa sumalam ardallahu ta'ala ijadal insi wal basyariyah samang-samangsa Allah nyiptakeun manusia amaro Jibril ayah padu kobodo tamil turabil aradiyah. Allah marintah ka malaikat Jibril biwarang nyarasa kepel tanah bumi paja'ala Adam teras Allah ngajantengkeun tirasa kepel tanah bumi Kanjeng Nabi Adam. Siapa Kanjeng Nabi Adam? Mengetahui sosok dan status Kanjeng Nabi Adam wahua abu basyariyah bapakna manusia bapakna siapa abdi berani mah siap sebenarnya manu tah itu ginaheun gitu kulukum min Adam wa Adam minaturuh sadayana anjeun ti Kanjeng Nabi Adam are Kanjeng Nabi Adam teh tina taneuh jadi urang teh ti Kanjeng Nabi Adam. Maka sok aya kieu upami urang teterang Ibu Ramana teterang Akina maka bin Adam entos beres. Pan aya bapa, aya aki, aya uyut, aya bao, jangan wareng, udag-udag, kahe siwur, obat galang, hare-hare tangkainya. Eta teh kaditelmah Kanjeng Nabi Adam alaihis. Kanjeng Nabi Adam teh tina taneuh berarti urang serene teh tina tan. Urang diciptakeun tina tan. Hirup leleumpangan luhureun tan. Rizki nu didahar dipelakeun dina tan. Maot diasupkeun kana jero tan.
jami biasa mah jadi makanan cacing tang. Jarang bling kamarana itu. Araya kene aya. Moal nunutan wa. Insya, insya. Tina taneuh ibu hadirin sadayana. Ternyata badol masaye ngalangkungan mutolaah kitabna aya opat sifat taneuh anu kudu aya dina diri urang sabab urang hakikatna tina taneuh aya opat. Nya opat. Hiji sifatan taneuh ketika ku urang dicanak sakeupeul bu dialungkeun sakieu urang kana pindah. Hei, urang di kana pindah. Urang di mana urang aya nu ngabanggakeun, aya anu ngamulyakeun, aya anu ngahargaan dikaluhurkeun ku batur tong hibar urang deui kahana tawa. Urang sing rendah hati, sing tawadu, darek naon anu kurang disombongkeun rek naon. Hei, hei, rek naon disombongkeun kurang. Kiai, abdi mah pan geus bisa anu, geus jadi anu, geus boga anu, hek, hek, teu naon, ngan ulah disombongkeun. Matak jauh ti Allah, maka dibenciku pada jalmi ulah. Jalmi nu sombong teh seperti naik ka gunung nilai ningali di luhur gunung ka jalmi di handap gunung bina deu istisqor ningali teh leutik ah kana itu jalma laleutik di handap jeuk nu sombong luhur gunung tanpa disadari jeuk jalma di handapkeun gunung teh ari maneh ge leutik urang ditingali kitu teh behdeuna behdeuna ye behdeuna bisi urang yeuh abdi mah da beunghar punten. Urang ngagaduhan acuk dina lomari dilipat, ngagaduhan acuk lomari digantung. Bahkan nu diango ku urang ieu teh ibu acuk anu palsu. Kunaon cenah kieu mah sabab acuk anu palsu? Sabab nalika maot mah baju anu ieu moal diango. Gamis moal diango, kaos moal diango, sweater moal diango, jas moal diango, koko moal diango, tah gamis-gamis teh moal diango, ibu moal kemah. Sugan ayah urang ieu, saya cinta produk Indonesia, ketika mau teh hayang dibungkus sana teh ku kain batik, ayanto, ayah jelma beunghar urang dieu teh mau teh hayang dibungkus ku lepis, ayanto, cukup we ku kain boe muncak di kota mah kain kapan eta teh pertanyaan kapan kapan ya giliran aku kapan ya giliran kamu kayak gitu teh kiai abdi mah hoyong make sleting moal make kancing moal nyana kaos saku moal utos we opat kali manyungcung beres benar benar tong disombongkeun. Abdi mah lega kebona, lega sawahna punten. Nalika maot mah sarua we jeung anu teu boga, mangka ieu masjid saur tadi diuringakeun kanggo peradaban Islam, ternyata ieu masjid memberikan contoh anu jelas, anu nyata pikeun urang sareng. Ieu masjid teh badag ternyata urang nyana sejadah ka ieu masjid, ngan saukur sasejadah sakitu. Atawa di masjid aya karpet anu kaos disejadahkeun ngan saukur sakitu tempat urang teh loba sawahna loba kebona lega sawahna lega kebona ngan saukur 2 meter kali 1 meter satengah sakitu benar laras laras sugan aya nu beunghar teh hayang kaos lapangan futsal aya henteu samunyeuna atuh mumeun batu oge. Saur ibu-ibu, saur bapak-bapak teh saha anu tawadu ieu Kangjeng Nabi Muhammad. Ieu tah nu tawadu mah Kangjeng Rasul. Anjeunna seorang nabi, anjeunna seorang rasul, bahkan disebutkeun sayyidul makhluqat.
rajana makhluk, rajana pirang-pirang makhluk, tapi tawa. Waduh, deh menghadapi keluarga na tinggal Sur Kanjeng Rasul. Sur Kanjeng Rasul, khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli. Badul Masai berpendapat khair mimana akhyar. Khairukum ari anu leuwih alus aranjeun kabeh eta anu leuwih alus aranjeun kabeh ka keluarga. Wa ana khairukum li ahli jeung ari kaula leuwih alus daripada aranjeun kabeh ka keluarga kaula Sur Kanjeng Rasul tah. Sanajan seorang nabi, sanajan seorang rasul, sayyidul makhlukot, tapi hormat kamu jadi bojona. Bojona Siti Khadijah, panggilan anak teh ya Ummul Mukminin, wahai biang-biangnya orang yang mukmin. Bojona teh Siti Aisyah, ya Humairah, wahai istriku yang cantik yang pipinya kemerah-merahan, eta teh Kanjeng Rasul. Itu ayah Kanjeng Rasul na kaduhan bojo Siti Khadijah, tara kekeleuwihan di tengah lapang, di tengah sawah, di kebon. Ijah, ijah. Ngagaduhan bojona Siti Aisyah kekeleuwihan di jalan. Isah, isah, henteu. Panggilanna teh, ya Humairah, wahai istriku yang cantik yang pipinya kemerah-merahan. Upami saur urang suka jadi mah eta teh he geulis itu. Buntan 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 ya. Bu, urang sok disebatkeun geulis ku caroge tara. Jawab amin. Keur aya ieu aya mah kareungeun. Bu, ku caroge sok disebatkeun si geulis tara. Sing kompak kosong tara. Sing tarik kosong tara. Meureun butut. Ayang sebutkan gelis. Oh, atuh ngarti pak. Lamun kabatur nyebutkan gelis, kabojo batur nyebut gelis, maka bojo urang kurang teh servis. Di Sinagal aya dua tempat nyervis, kahiji tempat Yamaha ahas motor, apunten angkasa motor kaduana, Honda ahas motor sok servisannya. Lasan bujur can eblok ceoleh makanya. So, buntan buntan buntan. Ibu-ibu pan sok main pantun dinya. Rengekeun parengekeun tong sok api-api. Keondangan pakai baju batik. Sing kompak atuh cakep teu tukang karet-karet teuing. Keondangan pakai baju batik. Kalau tidur pakai bantal. Kalau istri mau cantik ya harus pakai mod. Ah, rengekeun Pak. Suara rakyat ieu, Pak. Modalan ku urang pak. Oh pan istri mah lipstik namina make up. Ngango iya bedak namina make up. Ngango sido namina make. Jadi istri mah resep teh memek apan. Salah entok? Entok ah. Pak tong wakan nyaritakeun anu aya anu eueuh diayakeun istri mah anu eueuh oge anu aya ge dieueuhkeun terus diayakeun mana nagaduhan lamoy teu gagaduhan lipstik meser istri nu eueuh diayakeun nagaduhan damis teu nagaduhan bedak nu eueuh diayakeun meser bedak ieu halis nu aya dieueuhkeun eta halisnya dikeuh meuli pensil alis ngagambar deui naon halis ieu teh halis dikerok meser deui pensil naon ngagambar naon ieu teh halis dikerok meser pensil alis ngagambar naon boenan ceuk urang aing ngagambar halis-halis emang geus retanya nya Suban gambar cak-cak, gambar harimau, gambar naga gitu. Ya Allah. Tapi inilah seorang istri. Pak kudu ngartos masuk ke urang mulyakeun. Sing tawadu urang teh pak. Ulah kawas diri tu di lembur batur, lembur batur, nyak lembur batur. Panik lembur batur. Salaki teh ari ku pamajikan hayang dihargaan. Ari ka pamajikan tara ngahargaan. Aya nu kitu. Aya nu kitu.
sakisaha eta teh? Ari ku pamajikan hayang dihargaan, ari ka pamajikan tarang ngahargaan, punten lamun tami. Naminana teh Mang Harun. Aya, mudah-mudahan berkahkeun ku Allah, amin. Nagaduhan bojo cekokong. Aya cekokong? Aya diwae nya. Eta Harun hayang dihargaan ku cekokong. Uih di sawah, uih di kebon. Nyanak pacul, nyanak parang kekeluhan hayang udun. Bakokong, bakokong. Minta bako ka cekokong. Cekokong amok canake bako alungkeun. Run! Ah! Run! Ah! Kasalaki nyebut runtah. Salah saha eta? Salah ngaran ibu. Ya Allah. Tingali akhlak Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rengsena tepan isa. Telangsung uri. Musawarah tentang kemajuan Islam. Ditingali jam. Aduh. Geningan tos jam 1. Wih. Weh kabumina. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Dibuka kumaki pules bobo bojona tegugah dengan ketawaduannya, dengan akhlaknya, dengan ketulusan hatinya Kanjeng Rasul bobo dina teras. Coba bapak-bapak urang dia gesolat isa ningali Persib, ningali sepak bola rengse eta ngobdut ngopi aja gudut ngaler ngidul ngobrol nah wih bumi jam 1:30. Assalamualaikum ramoal. Mama, mama, tuh dibuka dah ibu tos pulas jam 1:30. Cing, bapak-bapak urang dia rek bobo dina teras atawa rujan panto. Akur jeung anak Kang Jono Sundo. Akur endo. Tah ieu tah, tah kusina meneladani akhlak sa sok turutan kurang. Ya Allah. Kiai. Abdi hoyong cecek ibu-ibu teh ngagaduhan. Caroke sepertos gitu. Ibu-ibu na kedah jantan ibu-ibu anu solih. Soliha. Arba'atun min sa'adatil mar'i aya opat tina sapalih kebahagiaan jami antong sareyana mana antakuna zaujatuhu sholihatan ngagaduhan bojo anu sholihah. Cing urang akurkeun urang dia sholihan teu yo. Urang dia sholihan teu. Nah, punten urang cantawa. Di mana hui saroge bade ka mana saroge urang dia sok suntangan ka saroge na tara. Astagfirullahaladzim. Hayang ngagaduhan saroge kawas Rasulullah urangna teh kawas Siti Aisyah cana ibu bade ka mana teh saroge teh pananganna. Sok tara. Naon gawe atuh? Suntangan. Heudah tara sasalaman ka salaki teh tara ngewana teh. Oh, sataun sakali oge ibu hari pamelikeun baju anyar. Idul Adha ieu teh hari tata hari teu dipamelikeun baju mah cicing we di dapur ngabulak-balik belakang tak apal. Sasaliman ibu, ieu mah sasalaman teh ka batur we ka batur, damang euceuk, damang uah, damang eteh, damang nini kabeh. Papai salaki mah teu pernah sasalaman. Tah akhlak ya akhlak. Itu. Itu pamoe ngagaduhan cincin weuteuh mah. Dipapai sasalaman ngagaduhan ieu tah naon namina? Golang anyar di madah setengan hayuh nya punteun jambi ateul palih dieu hukum hayang katempo. Aya urang dina sapamer aya. Aya urang dina sapamer aya. Aya kana jalanna. Belah mana diuk mana? Moal lah moal. Insya Allah. Sok hadirin sasalaman. Nah itu. Nawan sababna dimana urang sasalaman kajalmi anu soleh. Lah tong tebetein caroge urang tengin dua. Nah. Hiji sunnah. Pan urang mah ahli sunnah wal jamaah. Ahli kana sunnah. Ahli kana berjamaah. Sok belajar
aina suntangan. Nah, gitu. Matakan Pak, di mana uih di mana? Uih ka bumi teh langsung ka bojo teh. Mama. Mama. Sina suntangan ka urang. Bade Pak, bade Pak. Tah ibu-ibu uih di dieu aina kalaresan carokena teu tolap ayeuna. Langsung. Assalamualaikum. Sur caroke teh geus bobo awal. Waalaikumsalam. Dicanak ku teh. Nah, kumaha cek teh? Ari maneh cageur. Edek soleha salah kina teu apaleun Gusti Ibu Agung. Ya Allah. Sok suntangan sunah kadua na yajlibu arizko, yajlibu narik suntangan arizko kana rizki. Lain eta salaki sagulak sagileg nekang piduiteun we, eta teh medan suntangan Ibu. Punten pada urangnya, pada urangnya abdi upami bade ceramah sapos aya ka dieu bojo teh langsung ngartos mah ameh kudeh cenah rezeki nah kitu. Ya Allah. Ya mah ya Allah ari kasalaki mah panjang kahayangna loba kahayangna bapa batur mah geus boga motor weuteuh ari bapa iraha bapa batur mah geus boga mobil ari bapa iraha bapa semoga imah ari bapa iraha bapa batu mah geus semoga sawah ari bapa iraha bapa batu mah geus kawin doi ari bapa. Duh hayang ceuk bapa teh yes. Sok suntangan ya jelibu arizko narik kana rizki Ibu. Bade sok amalkeun eta akhlak. Ya Allah. Sanes kan saukur eta Ibu. Di sunina tah. Nah, langsung dampalna. Nah, kieu tah, Bu. Matakan pa, Ibu nya. Bapa bade kamal uih ti mah teh langsung, Pa. Mama. Tah, kitu keun. Nah. Ieu sunnah yazribu arizqo, ieu teh litabahu ngalap berkah. Caroge urang di masjid bacakeun doa disunatkeun angkatkeun panangan disunatkeun usapkeun kana pamenteu cana ka bumi disur urang Ba'dul habaib berpendapat litabaruk ngalap berkah boro-boro kasalaki batu mah heuweung hargaan salaki sorangan mah tara diharga antara. Ibu teh calik weh payuneun bumi kieu pulang anting salaki batur ditanya bapa uawih milarian naon kasalaki batur hei kasalaki batur jajal paisukan pulang anting weh hareupeun bojo bapa pulang anting kumaha ceuk ibu teh ari maneh pulang anting aing liur nempohna nage bener gitu kasalaki sorangan eta. Salaki batur mah jerek jumahan make kancing naluhur sagola gengsot bapa bade angkat ka mana bade jumahan punten bapa kancing naluhur sapali ka salaki batur jajal ku bapa jumah hareup make kancing luhur sagola ditanya ku ibu ari maneh rek ka mana rek jumahan sing boga polok sia kolot-kolot batur mah motor mobil digadekeun sawah digadekeun imah digadekeun maneh mah samlek digadekeun kuat ngaleh-leh model kitu kasalaki sorangan eta ya Allah akhlak ieu bojo Kanjeng Rasul ketika uih di mana bade ka mana disambut dengan senyuman ibu sok itu tara oh sok itu tara dicarikeun dina korsi sok itu tara di lapang kesana sok itu tara naon gawe atuh mursalaki datang papa kenepi kalawang bari sambut ku senyuman tambah hati
senang bersaudara. Astagfirullahaladzim. Teras salikeun salirana, teras bukaan acukna, lapannya kesangna, bari taros ka hoyongna. Osoktara. Astagfirullahaladzim. Akang bade ngaleut heula, akang bade tuang heula, akang bade ka jaman heula, akang bade ka kamar heula. Osoktara. Eleuh ya Allah. Teu nyangka urang dieu nya. Hiji sifatan taneuh teh ketika dialungkeun murag deui ka handap kedah tawadu. Rendah hati. Man tawadhu'a rahmahullah jalmi nu tawarumah diangkat derajatna ku Allah Subhanahu wa taala insya. Hiji. Kadua sifatan taneuh makin majuna waktu makin naik hargana. Abdi sarang pun bapak jang ieu teh kapungkur bapak meser tanah teh taun 2000 mung 2 juta. Ayeuna taun 2024 tos aya nu nawis 24 juta. Padahal taneuh eta-eta keneh ukuran sakitu-kitu keneh tapi nilainya beuki mahal. Urang oge kitu ibu masih keneh jalmi. Tapi kudu mahal munggu Allah kumaha carana tingkatkeun ilmu, tingkatkeun amal. Insya punten urang ge sok mingonan sok. Bapak-bapak dinten naon? Bapak-bapak dinten naon? Oh, ibu-ibu dinten naon? Pinuh sadayana pinuh. Sapertos ge pinuh nang teu. Ka mana atuh? Ayeuna araraya. Sok pinuhan kurang ye hasil tah. Urang meningkatkan cinta kepada Rasulullah teh mana? Tingkatkeun thalabul ilm. Tingkatkeun ku urang mangkat urang insya insyaallah. Tapi insyaallah ibu ai kamu urang mah bapak-bapak ibu-ibu insyaallah ngan kamu anak-anak milenial ayeuna teh ibu nu rada sulit teh kamu mah urang kali urang ayeuna teh hese teh tong waka nyaritakeun tos remaja tos dewasa budak leutik geus beda bahasana ayeuna mah budak PAUD ditanya ku Yesin kuring jang bari ka mana kamu nanya. Budak saha eta teh cing? Budak saha eta? Jang bade ka mana? Nanya-nanya kepo. Astagfirullahaladzim eta budak. Baheula-baheula sakola agama ayeuna diniah padahal eta-eta keneh hartina. Baheula mah tepang sareng rerencangan teh. Assalamualaikum diwaler ku rerencang teh. Waalaikumsalam warahmatullahi baheula. Tepang sering rencana deui assalamualaikum warahmatullahi diwaler deui waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepang deui sareng rencana assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh diwaler rencana teh waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa magfiratuh. Tepang deui sareng rencana teh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa magfiratuh diwaler rencangan waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa magfiratuh wa ridwanu baheula eta teh ayeuna mah babaturanana jeung babaturanana budak leutik papangih teh well aya ka dina kitu aya papangih jeung babaturanana teh well ayeuna mah leres leres dina Al-Qur'an dina hadis wailun cilaka. Muncet kolot baheula mah waelun naraka wel ayeuna mah jadi jargon wel nya oh eta incungna ka akina ya Allah aki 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 ayeuna incu very good very well well ka
akina. Ka akina. Ari ceuk akina na teh incu. Maneh apa teh hartina perigur peribel teh? Teuing kitu apa? Geus tanyaho teuing. Perigur peribel ceuk akina teh susu diri maneh rayub loba dirawel. Well. Hade eta aki-aki. Sigana urang desa Cikuha eta teh. Ya Allah. Budak ayeuna Gusti nu agung. Nyanyi nageunaheun baheula mah. Baheula mah nya. Kitu. Nu eta geuning nyanyina teh bang bang kalima lima. Ta eta apa deungeunan? Sok bareng. Bang bang kalima lima. Bangkong di tengah. Wahai tukang bak. Guru sekolah. Saban poe. Jarum paragi. Putri muka. Lisung kadua. Luhur kapalu. Ragrag di Purwakarta jauh teuing. Ah, penting mah tungtung mah eta geus. Lempa lempi lempong adu pipi. Tah rompong nyararita. Ngan ulah teh hiji nu eta sempal sempil ari pil pil rame ari ngeus tong dituruskeun bahaya eta mantong entong eta mantong joleh budak ayeuna ganti laguna teh ajoji ala ala ajoji aya nu kitu aya aya nu kitu aya budak saha eta budak abdi eta budak saha budak abdi budak saha. Oh, budak abdi itu berasa gerak. Oh, budak abdi gitu. Ya Allah, naik peti paut KSD. Budak setengah. Oh, setengah tujuh. Setengah tujuh. Rek ini KSD. Sekolah. Lain salin. Lain ibakela. Sane sarapan. Budak ayeuna mah kalakah ningali heula dina antep setengah tujuh teh film Sisipa. Padahal film Sisi Paten turutaneun pan nya pan ladusinya ladusin teh pan inspektur polisi tapi kunaon ketika boga musibah minta tulung ka budak leutik Sisi Pak pan Sisi Paten bapak turna teh tilu teh si Repa si Adi jeung si Uday ari pas-pasea jeung jahat najeng musuh na cok musuh na nate anak kecil kamu jangan ikut campur kumajik si Sipa paman jangan panggil aku anak kecil namaku ada Sipa doi pasya musuh na ku si Sipa ya Allah wah turutanun ah beti nama itu resan gereng setina tipi budak ayana jodoi anu ipis ngarana ha hape tuker mame HP ayeuna oge. Ya Allah, HP. Berarti kiai arek eta masalah budak. Maaf, lain salah budak, tapi salah orang nu jadi kolotna. Kullu mauludin yuladu 'alal fitrah. Setiap yang dilahirkan dalam kesucian. Salah urang-urang kene. Budak leweh yang dahar mu masak ka imu mana teh kalah dibawa ka warung tinah jajan aya nu kitu jadi isu budak lain hayang dahar tapi hayang ja hayang jajan teu boga duit kalakah dibere HP jadi isu budak leweh lain hayang dahar lain hayang jajan tapi hayang ha hayang HP masih keneh leweh keneh kusabab beren kota na beren pulsa na na'udzubillah sumanao zubillah ya Allah udah tersalah sating budak bapak anak komotan usuk sabau maka bapak anak budak kecici weh ngomeh HP kelewung teh adan karenge kumandang adan cek bapak anak teh ujang ah karenge adan di masjid di Al-Hasan karenge adan ini itu ke masjid budak kita ini ke masjid HP naku bapak nah bapak anak tuh ke masjid ayah orang dia utara ke masjid ayah mau ayah nu ngaku mau ayah nu ngaku
Ari kabudak kita ka masjid, ari bapana teu ka masjid. Hampura bo hampura Pak, di abdi di sinaga tong wae kanyeritakeun jelema anu hiup hayang ka masjid, leupang kana motor jelema di sinaga geus mot hayang ka masjid balaan digotong. Bener. Bener. Tetang bohong teu di sinaga tong wae kanyeritakeun jelema anu hiup ka masjid leupang jeung kana motor nu maot hayang ka masjid balaan digotong. Bener, bu bener. Ari dina di kumaha? Asup ari di situ kestrek yang telumpat. Sok, mantakan Pak. Tah, kecintaan meningkatkan cinta kepada Rasulullah teh aya nama tong bahasa hayo ujang ka masjid tutup, tapi hayu ujang urang ka mas. Tah eta ayeuna. Sarua ibu-ibu gerepe. Hai kabudak mengancam, ujang. Maneh tong waka balik kan sholat isama ngaji di kiai, ngaji di ajengan kabudak. Hei, kabudak, kabudak, hei, kabudak. Ari indungna kumaha geus sholat maghrib, lain wiridan, lain ngaji Quran, lain sholawatan. Jeleng teh ka tengah imah nyetel TV sinetron hanca Ikatan Cinta. Heeh. Ta eta si Andin teh nya jeung si Alibaran. Pan si Andin jeung si Alibaran teh langsung bersatu. Henteu teteh, lukaliku heula make jeung aya si Nino sagala rupa. Pan kamari si Nino teh dituduh membunuh eta teh padahal pembunuh anu sabenerna eta teh si Elsa. Lain cenah kiai bet apa kitu bae sok nonton gagabah sim kuring nonton bojo mah sok nonton ngan sim kuring sok ngaturan. Bisa wae urang dieu mah. Inungna kitu bapana kitu tamah deui ku ninina. Teureun-eureun kana HP dicontohkeun incuna. Beupan baheula ninini baheula nya. Bade bobot teh ngamalkeun tah akhlakan jeung Rasul meningkatkan cinta kepada Rasulullah kumaha? Bade bobot teh bismillah 21 wangsulan, qul hu balak binas ayat kursi tiupkeun kana dua dapal panangan. Usapkeun kana seluruh badan, maka dijaga di jari ku Allah, eta ibadah dina wengi eta ku Allah. Kitu ninini baheula. Kumaha ninini ayeuna? Rek sare teh da HP-na hade langsung diaktifkeun. HP-na diaktifkeun, data-na dipencet aplikasi Google, nulis di dinya bagaimana ya cara membuat bolu. Nanaonan eta. Matakan sanajan di pareuman, lampuna di turuban masalah kana kabeh, kunaon ku simut tapi pamenteuna caang. Narongton HP pandoga grup dina WA nage grup nate reyot rombongan para reyot. Ya Allah baheula tepang sarerejan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tingali nini ayeuna tepang jeung sarerejanana teh hai besti gitu. Ya Allah pan jaman tilu ayeuna teh hiji jaman guys, dua jaman besti, katiluna jaman selfie ayeuna teh. Cek ibu-ibu teh, cek ninina. Guys, kamu sore-sore ini lagi apa, guys? Dijawab dina grup nanti, aku lagi ngakel, guys. Ngakel. Besti, kamu ada acara apa, besti, besok, besti? Dijawab kurina grup aku batur nanti, kalau besok, besti, aku mau ngored. Rek ngored. Kamana selfie? Ya Allah bana ya Karim. Boga salaki gering, lain di pencetan, lain di bere bubur, kalakah dipoto, diupdatekeun apan yah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Ya Allah. Zaman selfie ayeuna mah di bumi gaduh gerohaneun di sel. PLP terasa di garu sesehanan sel, rek ngabaso sel,
anterkan budak ke sekolah sel, mau tegi ke mabari sel, gak boleh. Selfie, selfie, ya Allah. Matakan di dia hadirin sadayana, orang kadang ngagaduhan murang kali anu soleh. Kasauran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yalqallaha adun wa tepang sareng Allah hede jalmi. Tegas moal lebet kana surga na Allah bizan bin akbam kulantaran dosa na anu badag. Judi, jinah, mabok, maihan, lain min jahalati ahli anu ngabodohkeun kanu jadi keluargana. Inung jeung bapana nama ngaji, budakna nama diantapkeun. Inung jeung bapana nama mingguan, budakna nama diantapkeun. Inung bapana nama syahrihan, budakna nama diantapkeun. Hampura aya mane, aya panyegah, aya panghalang lebet kana surgana Allah. Nauzubillah sumana nauzubillah. Maka di dieu tah perana para kiai, para ajengan mudah-mudahan kiai urang ajengan urang salehna, ustad urang panjang yuswa sehat wal afiat tur sareng batin amin. Ya Allah ya Rabbal. Nyaraah ka kiai nyaraah. Nyaah ka kiai nyaraah. Resep ka kiai resep. Nyaah naon? Astagfirullahaladzim. Resep ka kiai resep. Resep naon? Astagfirullahaladzim. Nyaah mere resep nitah majar gede ya Allah. Buntan-buntan urang lempengkeun, urang lempengkeun ya. Urang dia nyaah ka kiai. Jawab sing kompak sing jujur, urang dia nyaah ka kiai. Nyaah ka jenang. Bener. Teu ngawadul, teu ngabohong. Wani dibuktikeun. Lamun teu bukti moal era. Bener. Buntan. Sataun sakali bakat tingkunya urang dieu ka kiai ka ajengan sok dipasian sarung BHS tara. Astagfirullahaladzim. Ongkohnya tapi tara dipasihan. Pasihan ku urang teh ibu. Mahal kiai nu paling murah 150.000, anu sedang 800.000, anu mahalna 1,5 juta parak dugi ka 3 juta mahal ku sorangan mahal teh coba lamun ku urang dihijikeun tong seueur deui saurang tadi sok DKM ku sing ditaros di dieu aya sabaraha kakak 2 KRT-an aya 150 kakak tong seueur deui sasasi 10.000 mangka sasasi 10.000 kali 150 sabaraha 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 1,5 juta eta meunang teh sasisa kali pasikeun ka kiai ieu sasisa kali pasikeun ka kiai ieu sasisa pasikeun ka kiai insya deh babarinya so ku 15 urang tong ku salah potong ku 150 10.000 sabulan maka 10 bulan 1,5 juta sataun kaok kiai anu ieu sataun kaok kiai anu ieu sok ku urang lamun teh kitu urang rek iraha leres lamun teh kitu urang rek iraha sok ku urang kitu ieu mah ka kiai teh ngan hayo we me sampingna teh baris kuah sarerea wadimor baris uang kadang-kadang masih hangat teh geuningan cap gajah depak nu 75.000 tapi anak teh cap gajah depak teh pang jujur-jujurna merek eta teh lamun ibu ngagaduhan caro ge resepna kopi luak wae kopi pasti tinyu ngajo teh careuna henteu resep bo caro ge ibu teh kana kapal api pasti tinyu kahuluan teh kapalna henteu tapi lamun ibu ngagaduhan sarung cap gajah depak pang jujur-jujurna merek angokeun ka si bapak bedol calanana didinya aya gajah keur depak naon sababna sabab katingali tulaina ngamai mudah-mudahan kiai urang sareana sing sehat walafiat panjang umur sareana amin ya Allah ya Rabbal amin ya Allah ya Rabbal hasbi rabbi Nur Muhammad
hasbi rabbi. Ma fi qalbi Nur Muhammad. La ilaha illallah. Nama dua sifatan taneuh kantun dua insyaallah sanges waktos urang teraskeun deui kakirangan kalakumar hapunten anu kasuhun. Mudah-mudahan Allah salamina moga teu taufik hidayah kang urang sadayana. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Akhirul kalam wa akhiru da'wahum alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.